Buru gitu. Nah, moal teh ida aku yang mau dicokot. Nek naon cemburu ka Mang Panjul, ih geus kolot wisan deui. Parusing aing. Kepanggis. Reh amat ya kos HP aing. Duh, rieu-rieut hulu. Duit teu boga, geus teu gawe. Komo kabogoh mah teu boga. Kiamat ya hirup. Ya aing baru-baru nih hayang kabogoh keur nganggur kieu mah beuh mah nya aya awewe nu ngadeukeutan aing. Kak, kemana kak? Buat nangan teh Ida. Emang teh Ida kemana? Teu nyaho. Ini teangan sorangan. Nah, itu keduaan teangan ya. Ya ampun ya nasib. Pan bulu aing kacabut ya. Wah, tanda-tanda aing jodoh. Kalau tahu lah. Gusti coba ya tulungan abi. Si aing keur mewek ge, keur galau. Ah. Inu, naon sih di jero? Budak kamarana dia aing medak mentang-mentang aing balangsat teu boga duit, eueuh nu ngadeukeutan aing. Saya tuh pas si Mas Boy. Pas gak leutik mewek segala. Jailan euy ah supaya ngambek. Pada kemana ieu teh jelema eueuh? Tas ieu. Jadah. Tas ieu. Ieu. Oh, ieu. Anjir. Allah. Naonan. Oh sia. Ih, ih. Asa naonan dia ngajailan aing segala. Sia, pas udah kemek, mewek. Deui nah geus cenah naon ngeganggu aing, nyaho aing keur mewek hayang aing bere naon ke. Tukang balon eueuh. Atuh tukang balon boneka ke. Bagus siapa boneka? Boneka naon? Ngabel. Beucak gebel. Bau suut sia. Hah? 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 Coba. Hah? Ambulan, ambulan. Kak, si Ida, pokoknya orang mana? Nah, ini mana eta ge? Kan teu nyaho kan baturan eta meureun. Kan taraket. Nah, nanya-nanyakeun bogohnya. Atuh biasa ge nanyakeun doang. Ih, itu Mang Panjul jeung si Eka duduanan kitu ka mana nya? Eh, Eka jeung Mang Panjul ka mana? Dek nangan teh Ida. Eh, bisa bae. Oh, pus nek neangan sorangan jeung neangan teh Ida, ditanya ke orang tadi. Ah, yang duduanan be, tah Mang Panjul jeung Eka. Be je be teh Ida cemburu mah. Sugan cemburu gitu. Nah, moal teh Ida aku yang mau dicokot. Nek naon cemburu ka Mang Panjul, ih, geus kolot wisan deui. Tega sih mah dah ngahina mun dibebeakan kitu, nyebut geus kolot, huisan segala sakieu ganteng nah. Hah? Ih, kos kieu ganteng. Dijeli di luhur Monas meureun pake sedotan ganteng ge. Tega sih mah dah. Mun dibebeakan kitu ngahina geus aing parusing lah jeung dia lah. Cing, sekolah marah. Bodoh lah aing mabur lah. Allahu Akbar. Sia teh lana. Atuh biasa be, kudu dibales. Aduh, cok. Nyeri kana tulang sia. Abok sia. Renteng. Saya tadi ge lempang saya belum pakai kacamata Pak. Hidup poy. Jeuleut jeuleut tuh. Panjul kunaon? Ya galon. Ai galon naon? Ai gua pakai cai. Galau. Oh. Asa burger. Ayo coba tanya ku sia lah. Tanya be ku tuh. Eh Panjul, becek urang pucet. Heuh, pas deui kunaon? Emang kunaon? Atuh ka galau amat jeleuna leumpang ti tadi solayak soloyok. Kumaha aing geus sia ribut wae. Kus jelema mabok. Emang mabok kunaon? Pamali wa. Sia mah mabok-mabok naon meureun? Boh mabok janda. Emang. Masa anu para rusing aing lah. Kunaon si Mas Boy? Bae ngagararanggu parusing aing. Kapanggis ya, kos ucing jeung anjing. Tidak ulah ngomong bae ke hudangkeun. Ih, Buai ah, ngebae sia. Parah. Tahu saya. Allah, dasar sahidang. Dan batuan aing dijorongkeun deui. Mulai jelema koing bebaskeun dah koing. Astagfirullahaladzim. Ai teh kunaon gogoleran emang ngomong sare kitu. Sakata-kata maneh lamun ngomong teh ya. Lagian gogoleran di dinya. Kos Mentas dikubruskeun. Saha? Moal nyaho maneh mah tah budak dua tadi. Budak dua saha? Tuh, si Wes Panjul. Oh, si Hideung. Ah, buset dah meni bareng kitu. Atuh biasa be ngomongna teh ya. Atau kan orangnya biasa meureun ya. Ayo mana mah tos di mararana? Tah tadi Teh Ida mah disalodekan Bang Panjul. Atuh dina ge dipoyokan, dipoyokan ka Bang Panjul embung amat ih, geus mah kolot huisan, geus ge dipoyokan. Pantes. Kunaon? Manehna galau anu sasaran aing. Lah, ini bener. Atuh tadi di dinya nuprak. Ih, ngambek moalnya. Ih, itu urusan lu berdua ya. Ih, sieun deui ngambek. Bodoh. Pas minggir si Hideung ka mana sih? Biasa be. Action. Teu gawe duit teu boga. Naonnya? Kiri kiri. Pohon. Action. Ya, sialan. Action. Pan tukang balon. Aduh, balon boneka. Beut sepen kos boneka. Boneka ayo. Naon? Action. Himpit kumaha? Ayo siap. Action. Sekata-kata maneh ngomongnya. Lagian ya kos ungu bae ngon sare gogoleran di dinya. Eh, moal pada nyaho maneh teh. Saya teh mentah sigubruskeun ku calon maneh. Pasti aing udah. Tuh. Action. Rok. Action. Hideung sia batuah aing. Ih, ayo teh gogoleran kunaonnya? Emang aing kunaon gorengan. Goreng. Action. Astagfirullahaladzim. Action naonan? Sia. Pas gak lem.